Tanah Sunda Yasana Anugrah Sam Sopian. Taneuh nu baseuh kaibunan, sawah nu koneng jadi ciciren geus deukeut mangsa panen. Hujan turis urang Arab nu dibarengan ku pribumi mapai mapai jalan kaendahan timantena. Taneuh saha ieu ceuk turis. Taneuh urang Sunda. Ngusap dada si turis bangun ngajerit. Naha nikmat Gusti ku maneh dimomorekeun. Lempang deui maluruh jalan dibarengan ku someahna jeung welas asih urang Sunda.